Bismillahirrahmanirrahim. Ila diucapkan wa inna mastuhiro tayang dimasurkan Syekh Abdul Qadir Ajailani bismi Syekh kungaran Syekh dianau sena Abdul Qadir etakan Abu Abdul Qadir eta minarosihina tinutuman cemkabeh di ulumi dini salasa dina pirang-pirang ilmu agama nukiri faida utliko dimana dimutlakin non asyih lapan syih inda supiah mengwali supi insoropa mangkana sorup syih ilaika Abdul Qadir sama seperti perkara ida utliko di mana dimutlakkan indal pukwa mukumukoha saat safiyah in soropa makana sorup ya safiyah ilase abi isak asayroji kaseh abi isak asayroji wayumkino kongang non aljab mengumpulkan penah dilmaan ilman kuroh antara ia pirang-pirang mana mencari di ayu kola kan diucapkan non al-murad nu dimaksud. Ihi ku yuseh eta arrosihu anu tumancep pil ilmi dina ilmu. Al-ladi anu soro jadi ladi eta yursidu nudukin ladi bi ilmi ku ilmu na ladi. Wa yorobi jeng murus ladi. Diada bihi kalawan tata kerama ladi. Walau saban sanajan ngorakini. Wasaihu tarbiyah riseh tarbiyah wa tahriz. Etawa riseh tarbiyah wa tajrih etal insanu jelma. Albaligu anu baleg anu nepi pi ulumi salasa dina ilmu nutil. Alati anu yailati etal syariat ilmu syariat. Wa torikotin ilmu torikot walakikotin ilmu hakikat. Nepi ilal hadi kana had alati anu. Man sahabai jelma balagon nepi man kana ladi kana bukti man eta aliman alim robbanian murabbian hadian mahdian muhadziban mursidan robbanian ngurus murabbian tegesna ngurus hadian nudukeun mahdian nudukeun muhadziban ngadidik mursidan nudukeun ila tariqil rasad kana jalan mu'inan nulungan diman kajilma aroda nunga maksud man al-istianah kana menta tulung bihikaman. Alal bulugi kana nepi ila rutabi ahli sadan kana martabat ahli benar. Wadalika ari bulug etalima kana perkara rosakau ngarin sekian kaman. Sallallahu Allah minal ilmi laduni tina ilmu laduni arubani nubangsa pangeran. Wal paidil maknawi rohmani jeng lober makna nu bangsa rohman. Bahwa ariman eta tobibul arwah, dokter naroh. Asapi nu nyagerkeun bima ku perkara alamau nu ngawurukan Allah kaman. Ngawurukan kaman sawo Allah. Min adwiyati adaiya. Tina obat panyakitna itu arwah. Al-mardiyah anu ngagorengkeun lakan arwah. Wamin adabi tilmid eta tina tata kramana murid. Ayu amila ari ngagawekeun tilmid sahu ka guruna tilmid. Hada kana ieu bikamalil adab ku sempurna tata krama. Pihuduri diareupeun Syekh, wa magibi eueuna Syekh, wa ayati rupna Syekh, wa mamati maotna Syekh. Wa yuqabilau narima tilmid kase digoyati takdim kalawan antek nagungkeun wal ijlal nagungkeun wa kamalil imtisal sempurna turut lima kana perkara yursidu nunudukeun saya ka tilmid ilaika nama dohiron nina dohirna kobatinan kola ngadau musonipi mandu mati suluk dina nudina domkeun masalah suluk
Wa anjil nempatkeun anjeun asyaha ka guru pi alamana sili dina luhur tempat nasih. Wa jalu ngajadikeun anjeun kaseh kiblat kan kana kiblat. Kiblat tatadim kana kiblat ngagungkeun wa tanjihin ngabersihkeun. Wa min jumlatil adab eta tina jumlah adab alladzi anu wa ariladi eta bab duduk pribab keuntungan. Dibulugil arobi ku nepina kana pamaksudan. Allah yatruka ulah ninggalkeun tilmid adua kana ngadua keun disai ka guruna tilmid. Bi khalwati dina nalika nyorangan tilmid wa jalawati kumpulna tilmid. Sama saperti perkara la yatruku ulah ninggalkeun jelma adua kana ngadua keun diwalidai ka indung bapana. Adalikannya itu piqolwani wa jalawati. Wa ayubirahu ngalus ke tilmid ka seh. Sama seperti perkara yubiru ngalus ke ilma walidai ka indung bapak najil. Wa idha alapa dimana ngarang sa tilmid murid. Oh darosa ngaderes tilmid. Au aptamat wa antilmit. Kola ngadau tilmit. Kola ngadau sa sayuna guru abdi. Wa atlako ngamutlakun tilmit. Palayakunu tebukti non almurad. Ila sayhu tarbiyati kajabah guru nungurusna murid. Tariji ngaluarkan murid. Kod paalanya tamigawe dalika kana itu. Ida alaka. Sabweru wahidin lian saurang inal ulama. Wal zamu netepkeun ieu ulama an pusahum kana dirina ulama Syaikh Ibnu Hajar ma Syaikh serta guru na Ibnu Hajar Syaikh Islam Zakaria wa inna ma yuhadu saya dicokot non ilmu kulisain ilmu saban-saban perkara min arbabi tinu ngabogaan ilmu palaya tamidu tenejak sa supi ilmu supi ahli supi bil pikina pikir illa ayah ripa aja banyak hula supi kia mau kana ngalakonan supi alika nafiki wala fakihun tenejak ilmu fikih ahli fakih kita sup illa ayah ripa kadang tanya hukum la fakih taki kohu kana nyata nasutasup lauka fakih. Walamu hadisin jeng tengah neja ahli hadis di mana tasuk fikih. Illa ayak ripa kada nanyau kenila muhdis kiamahu. Kana ngalakonan muhdis bihima kana fikih jeng tasuk. Wa innama ya lejiu tayan balik. Ia supi pakih muhdis li alitoriko ka alitoriko. Bima dina perkara. Ya kasunutan tuma disolahi batinhi karena beres batinna ya pakih supi muhdis. Cinta parantos rencana nasrul ilam. Di matlabil ikon, dina matlabil ikon. Aseh aringaranse pi istilah ulami syariat. Dina istilah ulama syariat etaman yelma. Yuyinu ngayrupirukman asunata kana sunnah. Wayumi tu ngabunuh man al bid'ah kana bid'ah. Di lugot ngaran secek ilmu lugot mah ta luka mau pirang-pirang luka mah walu lugot menurut ahli lugot ngaran sete taman jelma. Taja wajah nu ngaliwat man an hadis sabab dina batas ngorak. Di lugot disupiin ngaran se dina lugot supiin mah etaman jelma yuyi nu ngayrupiruk man arwa kana roh. Wayumi tu ngabunuh man an nafsa kana nafsu. Wayuk tada diturut sabi man. Wa ilam ya tajawaj sanajan can ngaliwat man ada sabab kana batas ngora. Di lugot dicek lugot na ngaran sete talai romu pikun. Di istilahi menurut istilah ngaran sete tal ustadu guru pil ulumi na pirang-pirang ilmu. Intaha parantos rengse wa pil matlabil ikon. Sama seperti perkara wajata mangian anjeun. Wa min saril masa samail. Dina sarah samail. Lumnala ali kori aseh
Aing ngaran seh pipti pistilain madisin eta mah jelma atawa ngaliputan. Naon ilmu ilmu na ieu man bimiati alpin atau seh bimiati alpin karena 100.000 hadis. Naonana matnan matana wa istana istana. Wa talib bari ngaran talib eta wali talib eta al mubtadi ngamitian ar-rogi ibn mikar sepi dina hadis. Wal muhadis ari muhadis waseh wal imam eta ari muhadis sa imam eta ustadul kamil guru nu sempurna. Wal hujah ari hujah eta man jelma atau nu ngaliputan nan ilmu ilmu naman bisalah sini ati alpin karena 300.000 hadis. Naunana matnan matana wa isna dan sanadna. Wahwala ruwatihi sarang pirang-pirang tingkah rawi hadis nauna jarhan teu adilna wa ta'dilan jeung adilna. Walaki mari ngaran hakim eta wari hakim eta ladi jelma apa ngaliputan non ilmu ilmu na ladi dijamil hadisil marwiyah kana sakabe pirang-pirang hadis nu diriwayatkeun. Kadalika nya kitu matnan wa isnadan. Kala ngadawu sal jajri ar-rawi ari ngaran rawi eta nakilul hadis nu nukil hadis. Bil isnadi kalan isnad. Wal muhadis ari muhadis eta manjelma tahamala nu mikul. Naon tahamala anu mikul nan ruwat ulu rawi na man. Wa tana sareng nyangenya man di diroyati kana diroyatna ieu hadis. Wal hafi dari hafi eta manjelma. Rawan ngariwayatkeun man makana perkara yasilu nu nepi. Ieu mah ilaika man. Waro'a ngaraksa man makana perkara ya taju an mika butuh man. Yo taju nu dipakun butuh ma ila dayi mukuh man. Walam kanyakun ku anjen anu sa kalakuan eta lapar ko teu aya bedana baina tahdis antara tahdis wal ihbar wal anba indal mutaqaddimin munggu ulama nu tarila. Waro'a berpendapat sahabatul mutahirin at-tafarruqah kana beda. Baina siyagil ada dina antara saikat ada. Paya husuna nangtukeun ieu mutaakhirin al hadis kana hadis. Bima kana perkara tala pada ngucap bikeun nama saseh-seh. Pasamia nguping sarawi-rawi anu tiseh. Wal abar ari abar bima kana perkara yaqra'u maca satil mit ala sayar pun guru. Wada tari ya husuna eta madhabu Ibnu Hajar wal Auza'i. Wasapi jumhuri ahli syirik jumhur ahli ulama belah wetan intaha parantos rengse waro'a badul mutakhir wamin sari sama'il eta tinasara kitab sama'il Ibnu Hajar gaduh Ibnu Hajar roh inau ngasih ke Ibnu Hajar sallallahu ta'ala ahbarona ilapad ahbarona eta wari ahbarona eta ka'an ba'ana wadasana ya dasana eta bimaknan wahidun makna nusaiji. Ahbarona ila pada ahbarona wari ahbarona eta kaan baana. Wahadasana jeung la pada dasana eta bi mana nu wahidin mana nu saeji. Inda Malik munggu Imam Malik wal Bukhari. Wa maqdamil hijajiyin jeung gegeden ulama ahli Hijaz wal Kufiyin ulama ahli Kufah. Wa madhabi Syafi'i amadal Syafi'i radhiyallahu anhu. Jumhuril masyariqah jeung jumhur ulama belah masyariq. Bila diucapkeun naon wa aksarul muhadisin na ipang loba-loba na nung hadis. Wa taro milih kana iya kil sa muslim. Anna hadasana sanyana lapada dasana. Lama samia saman sanguping. Jelma minasai di guru hosotan barina tangku. Bahwa ari man etal alam nulunya. Wa abarona ya abarona. Talama kuria saman sari baca hadis alai luhurin jadi harapun seh. Wa ma'an ba'ana napun ayan ba'ana etapa yakun ubuti an ba'ana etapi wijajah dina ijajah. Bawari an ba'ana eta adna lewi handap di mati nimang perkara koblom ime an ba'ana. Wa mari perkara ukti dan udi adat kin galiban dan galib-galib napi los min haciri sana ari lapan sana etali hadasana. Wa ana ari ana etali ahbarona. Wanana ila panana italian ba'ana. Inta parantos rengse wa ma'u tidak. Karena domanya tangan adom kendalika karena ma'u tidak. Saliroki ulama Irak fi alpiyati na alpiyana iroki.
wajada nambahan iroki pakola ngano iroki watasoro ngaringkes para ulama pikutubim na kitab ulama ada sana karena ada sana ngaringkes ala sana karena lapan sana awna atakan lapannya wakila diucapkan non wasana watasoro ngaringkes ulama abarona karena lapan abarona ala ana karena lapan ana wa arona jeung lapan arona wal bayhaqi ngaring ke sal bayhaqi an ba kana lapan anaba kultu ngucap kuring warumiza waromjun eta rumus kola ngadawuh rawi isnadan kana isnad yurodu nu dimaksud isnad kofan kola ngadawuh sase an puha aling ngabuang na iya isnadan eta muhida dikanyaukeun atu. Khotton dina tulisan wala minan nutkin teu dina ngucap. Kadanya kitu kila diucapkeun lahu kana ieu kofan. Hayang bagi peryogi nan anut ku ngucap dita kana ieu kofan. Katabu nuliskeun ulama indan tikolin nalika pindah min sanadin tina sanad ligori kana lian sanad ha kana ha hatawi hadis teh. Wantolakna jeung ngucap ya nukabeh biha kana ha padoanya taningali saruhawi bi Allah takroa kana yang temaca anjen wa ana sanyana la takroa eta minailin tina halang wa padru iya nyata ditingali iya padoanya ta berpendapat sahabadun ulil gorbi nungagaduhan belah kulon bi ayakula kalan ngucap badun makana ha dina tempatna iya hadis al hadisa kana hadis pakotungkul wakila diucapkan balha balikta eta tahwilun tahwil kola ngucap ya ulal gorbi kod kutiba nyata ditulis makana dina tempatna tahwil soha sah non faha mina tina tahwil intaho wamin saril arba'in tina sarah arba'in lawetan nasara edongnya citu rawaina bipati awalihi dijabarkan mengitina rawaina mata pipil wawi serta dientengkan luna indah laksarit min rawa tina lapan rawa ida nukila dimana ditukil ida nakola dimana nukil anutina hadis sabiru lian rawi kola jamun al ajwad di ajwad nulewi alus eta domu roi didomakan rohna ruwiya wakasil wawi ruwiya musadadatan baita cidan aerowat lana ngariwayatkeun lana ka abi sama sayna gulung abi aya naqaltu nukil abdi lana pikeun abi naqolat nukil lana ti abi sama sayuna pasami nanguping abdi intaha parantos rengse wa min sahil arba'in.